Kesal aing eh. Seueur pergerakan aing. Sila tara syuting aing. Barudak sangka. Beak kuota. Tah sampeu si Jarwo sudah naikin syuting ge. Eh, mau duit eh. MC Wadal nih. Coba. Ngaburuk-buruk. Sieun. Wah, motor teh. Mogok wae kunaon atuh teh pake ulin teh pake apel teh. Bodak eueuh. Motor hayo we mogok di selah hese teh. Bro. Kunaon eh? Ya, motor ngadat wae teh ulin da. Motorna kieu wae. Emang syuting can diaktifkeun deui. Oh, masih Sekarang orang pergerakan. Bodak naga areueuh tuh da. Ayo cawi kuat, mau cawi, kayak cawi. Sibuk sih eta mah. Sibuk. Nginan jejer. Cang badan bikin cang sampeu yuk. Mah ada areueuh kamu di Ayo di sawah. Marana eueuh. Bae cari yuk. Sawah itu tuh. Ya ngopi luar nu utama nu. Nek kene sia bisa ngabengke teh ya motor aing ya. Sing sih pakai ka Mang Utek mah. Utek-utek oh wah ini setet. Oh aya ulin di nama karsa jalan nu. Masih gak motor Mang ya mah. Tah lumayan yang ke syuting eh judul Mang ya. Mana? Oh, wow. Prank. Anu di prank teh ka Cirebon. Hah? Nah, nya teh usum eta mah. Bae cang. Ieu ke badan bikin jangan cawi. Yuk. Ya tuh berak tuh yuk. Heuh. Sugan mah tetep motor mah. Onde, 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 onde. Onde. Eh. Ayo. Jangan dulu kemana wae mana? Oh, di dekat sawah? Hah? Dekat sawah? Karena balik. Karena balik. Oh, aduh, aduh. Tadi ya. Kemana wae tuh? Ayah kerariku. Kerariku padahal tara syuting gitu aja. Oh, baru teh. Kerariku di sawah tuh ke sawah. Lak naon? Nah, ponteng, cabai, kacang panjang, urang di kagok daerah itu. Saya mah dan berdoa lah jangan syutingnya dan film udah sila. Oh, sila abang nanyakeun netizen para netizen ya. Para sok benar teh. Yang setia. Nah, enak kieu kudu boga judul heula naon nu pantes judul. Ya aya nya sama Mang Yana di lag-lag wae cok. Tah eta alus judul Mang Yana di lag wae we. Koneng. Anjing. Heeh. Tah ulah ku koneng. Ku hejo. Hejo aya. Oh, ku hejo. Jadi alus. Heuh atuh lah kumaha we hadena sok. Nu Nu penting mah ieu ieu dina syuting mah ya heuh da aya judul heula atuh. Saha nu ngaran kayak judul. Saha nu Kota rame nama bodak areueuh nya. Aduh, karibuk masing-masing. Nah, ya mah lumayan. Ada urang lila lebat teuing ngebon tah. Hampir 2 hektar. Kagok mah gawe Kana teuweul masih kan? Udah 8 urang kana teuweul tuh masih. Samane mino. Kagok. Oh, bentuk ngoret di naon tuh. Daripada sia. Sugana menang ke lain, sugana rada beunghar, rada ngait. Bantung. Geus kan? Tapi anu eta nu pangkudasna. Anu nunjuk latihan. Tadi nepo barudak di sawah berapa ya? Aya, aya 20 urang mah. Heeh, dan duitnya mah 23 urang. Teuing itu urang gering ya. Terus ayeuna rek ka mana? Pada bodak ieu mah urang mah ulin heula disugan neangan hakaneun. Oke we ku sawah urang masih bu, da keur loba nu garawe. Wayahna urang mah bisa miluan. Sok lah lanjutkeun jeung barudaknya. Ulin atuh. Ulin mah bisa. Mau bisa mah ayeuna bayaran ge hampir meureun 20 urang kali 2 minggu geus unggul Sabaraha kabagian meureunnya. Tapi urang kemarin ngoret saeutik. Heeh lah aya jatah panen. Atuh yuk ulin lah. Milu we atuh sekali-kali. Ah, sok kayak nyusul. Tas lebaran. Sangala itu biasa. Lah, da milu ge percuma palingan neangan bangsat. Ieu bae tuh udah tambah kesel. Ayo nya. Ah, sok. Bener tapi. Heeh. Tah, aya nu kieu. Salah euy. Jauh-jauh lah. Tuh. Euy dikelepok. Aing baheula ge panamiluan Lomba, lomba naon ieu? Aya lomba baheula mah. Ya, teh mun teu percaya nu kita kalau baheula lembut. Oh, kumaha? Obing, lepok, anjing. Sah, lololan uga. Terus lah, ini. Be, bukan jeruk. Bukan jeruk, bae di ala jeruk. Ulah da eueuh deui. Da Sumpah, hayangeun eta teh. Terus si Jarwo mah besok maksa. Wah, ada turun paksa nu mah. Ngomong ka si Tony Rungkil geuna. Iya, masak kieu. Nyari ari sakira-kira beunah di dahar masih gua ya tuh. Beunah teh kieu amis. Ujung gula habis mana? Asem. Asem. Mangkeun kitu teh tarai-saraian bu Jarwo. Nu koneng aya buru. Oh, si loba caian si kieu mah. Tuh, nu koneng buru. Buru kok. Bisi bau peueut. Kami teu ngalah ini. Ih, coba sireum. Ngeunah kan nang main mah. Ngeunah. Yang di sana tuh. Kan papan apa? Lain. Iya, da ieu. Seger? Ya, karek ku ieu ieu dikitukeun, kitu ku peso. Kitukeun. Ah, Kitukeun. Ewe dikitukeun. Ewe dikitukeun. Ewe dikitukeun. Ya langsung tinggal beulas ya ih. Yo, mau banget. Iya, kitu heuh. Udah ku panangan gitu. Seret tah. Cing sok. Misal dipanggil. Tekalaun, tekalaun. Manggihna. Oh, biasa. Nah, ieu jeruk eta mah buuk. Ieu mah jiga digemukna ku gula meureun selain Korea deui. Asal tahun 2020 hiji mah jema alarane. Gula mah asem. Asem gula mah wahana-wana. Oh, gula. Ieu mah seger kana otak-otak. Dan hasilnya sama. Balik sih, balik atuh. Anjing. Nah, ngah gitu. Udah kade ya kan kamera tuh. Anjing. Memang si si jeruk si peueut mah. So, geus geus jalan ke tengahnya teh. Action. Tah, tah. Aya awewe.